kita di masa yang akan datang. Hadirin rahimakumullah, acara berikutnya yaitu penyambutan hikmah Raya Gung, tetapi sebelumnya diberi dulu atau istirahat dulu untuk berwudu, karena untuk menyambut hikmah ini kita perlu berwudu dan tempat sudah disediakan, tempat duduk di belakang. Ya, di sebelah belakang SD ada tempat duduk. Lalu pengumuman kepada sorry ya, itu bisa jatuh tengah hewan itu toleransi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Walhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Sadaqallah. Anu langkung tipayun ngahaturkeun nuhun ka panitia terselenggaranya penyambutan hikmah dina ieu wengi, kalayan ngahaturkeun nuhun ka bapak-bapak anu sami-sami ngadukung di acara, kalayan anu ku pribadi dipihormat Al Mukarrom Al Ustadz penceramah, sesepuh-sesepuh daerah, para alim ulama, kalayan anu ku pribadi dicinta, nyatana santriawan santriawati pesantren terbuka Darul Akhlaq. Anu langkung dipayun, mangga urang sami-sami ningkatkeun syukur ka Allah Subhanahu wa taala ku jalan muji asma mantena yen Allah Subhanahu wa taala wa ma karumallahu wallahu khairul makirin. Sagala rupi nu direncanakeun ku manusia rencana Allah. Allah lah punya rencana yang terbaik. Berkat inayah turta izin Allah Subhanahu wa taala, urang sadayana tiasa bermuwajahah patepung lawung paamproh jongho dina raraga akhlak mubarakah. Dia kegiatan, dia kempelan sing jadi ridhona Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat miwa salam anu parantos ku Allah taala dilimpahkeun ka baginda alam Habibana
wa nabiyana Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan barokahna nyungkeun dilimpahkeun ka para kulawargana, ka para sahabatna, ka para tabi'in, ka para ajengan, ulama, ustad, ustadah jeung sesepuh daerah. Serta nyungkeun dilimpahkeun barokahna ka urang sadayana selaku umat anu masih mitutur contoh ajaran Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah, nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pesantren terbuka Darul Akhlak dan perguruan silat tenaga dalam PSKI yang diselenggarakan dari tahun 92 sampai 2007 belum pernah menyambut hikmah raya ini. Tapi atas widi Allah, atas izin Allah, pada ilhamullah, kita semua diharuskan memperingati dan menyambut hikmah bulan raya ini. Sebab manfaatnya luar biasa, manfaatnya sangat dahsyat, di mana kita menyambut hikmah raya ini, insya Allah rukun Islam yang kelima, menunaikan ibadah haji, insya Allah bisa kita laksanakan. Insya Allah manfaat dan barokahnya menyambut hikmah raya ini, senantiasa Allah akan mempermudah datangnya rezeki untuk kita, sehingga kita semua bisa menunaikan ibadah haji. Amin. Ibu hayang naik ibadah haji, Bu? Halo? Gimana rubutan itu? Oh, yang Bu naik haji? Ku ibu dong kapan haji Nana, haji Cucu, haji Ian, haji Gopur. Ibu naik haji. Tapi nu jelas di dia bakal dipanggil nyatana menjadi tamuna Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana namu ka hiji gubernur, alangkah bahagiana, alangkah nikmatna, alangkah sejahterana, alangkah sejukna menjadi tamu kehormatan. Alangkah lebih bahagiana lamun urang menjadi tamuna Allah Subhanahu. Pada siang tadi umat Islam di Mekah mengadakan wukuf di Arafah, di mana wukuf di Arafah itu untuk mengesahkan gelar dari Allah Subhanahu wa taala. Al-haju alal Arafah, sahna haji itu di Arafah. Jadi lamun bapak-bapak ngadenge sing sahanu kakubah emas bakal jadi haji eta bohong. Sing saha anu ka masjid anu paling hebat di Jawa Barat bakal jadi haji eta ternyata sahna haji teh di Arafah, di tanah negeri Mekah. Kenapa? Sesuai sejarah, daerah tersebut adalah daerah prasejarah di mana zaman Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Padang Arafah, padang yang sangat tandus, gunungnya tidak seperti kita, semuanya batu. Nah, di sanalah manusia dikumpulkan untuk ciri padang mahsyar di yaumul akhir nanti. Barang siapa yang pernah berhaji, maka nanti di yaumul akhir akan seperti berbaju ihram. Barang siapa yang belum berhaji, maka di yaumul akhir akan bubulucun jadi calana. Kersa bubulucun, Ibu? Kersa? Makanya disaksikan Allah Subhanahu wa taala langsung. Harusnya sebagai umat Islam pada hari tadi itu dari sholat duha memperbanyak istighfar. Astagfirullahaladzim. Itu kan kegiatan-kegiatan di tempat wukuf, Pak. Kegiatan tempat wukuf di Arafah, perbanyak istighfar, perbanyak membaca Al-Quran. Para malaikat diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala
malaikat di negeri Mekah, catat yang beristighfar dan mohon ampun padaku, kata Allah, jadikan haji yang mabrur. Kebanyakan di Arafah Pak kalah arudun. Nah, barokahnya kita semua walaupun tidak di negeri Mekah, sambut kedatangan tamu-tamu Allah tadi. Berkahi dengan doa tamu-tamu Allah tadi Pak. Insya Allah kita juga akan tercatat menjadi tamu Allah Subhanahu. Pada duha pagi tadi harusnya Pak, Bapak itu melaksanakan zikir. Setelah sholat duha itu Bapak berzikir, Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Astaghfirullah. Seperti itu ngapa tadi? Jadi tercatat kumaha Bapak. Sedangkan tiap wukuf di Arafah, malaikat disebar oleh Allah ke negeri Turki, ke negeri Yordan, ke negeri Mesir, ke negeri ini India, ke negeri Indonesia. Turunkan ku Allah para malaikat. Di mana tiap isuk-isuk sampai pada Jawa Tengah poe jam 12 lebih ada yang beristighfar kepadaku. Kalau dia belum haji di negerinya sendiri, akan aku catat menjadi tamuku suatu saat nanti. Dan apabila dia wukuf di Arafah, akan kusahkan menjadi haji yang mabrur. Nah, bapak-bapak kedah nama tadi teh gitu Pak, istighfar. Perbanyak istighfar, baca Quran, zikir, tawasul sampai jam 12 siang. Dicatat ku para malaikat tetidinya. Aya nu keur main sodok, aya nu keur garaple beurang teh Pak. Aya anu korupsi wae ti dununganana. Aya nu korupsi waktu wae, rupa-rupa jalma di dunia Pak. Padahal kalau terang, upami terang dina intina 8 Zulhijjah tadi, insya Allah bakal nyatet bapak-bapak menjadi tamuna Allah Subhanahu wa ta'ala. Suatu saat bapak itu akan dipanggil menjadi tamunya beliau. Akhiri jam 12 akhir nanti dengan membaca talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Mangga sarangan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Tah itu Pak. Kedahna tadi jam 8 enjing-enjing teh Bapak ngalaksanakeun salat duha. Teras netepan hajat 2 rakaat, langsung zikrullah, istighfar berbanyak, astagfirullahaladzim, langsung ngaos Quran, langsung lanjutkan terakhirna karena talbiyah sebanyak 17 kali. Lamun bapak-bapak ngalakonan eta teuing tahun depan, teuing 2 tahun yang akan datang, Allah akan mencatat bapak-bapak maupun ibu-ibu menjadi tamunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Ari teu kitu mah deuk dicatet kumaha Pak? Isuk-isuk di WC lila teuing. Pas beurang saeutik teu gawe, coba bayangkeun Pak. Deuk jadi tamu Allah kumaha urang mah teu disiplin Pak. Bayangkeun. Tiap kemanapun kita mau berangkat ke masjid, mau berangkat di perjalanan, mau berangkat nagih hutang, ada orang yang mau nagih hutang, bacakan selalu Allahumma anta salam, mangga, wa minka salam, wa ilaika yaudus salam, wa hayyina rabbana bisalam,
wa adkhilna jannata darussalam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Doa Babu Salam adalah doa kunci kehebatan Kangjeng Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Pada saat Nabi Ibrahim alaihi salam dikejar oleh seorang raja karena mematahkan berbagai patung, karena merusak citra kerajaan, Ibrahim akhirnya ditangkap, akan dibakar hidup-hidup. Kata raja, Ibrahim bakar hidup-hidup, mengacaukan strategi negara. Maka Ibrahim diikat erat-erat. Kumpulkan seluruh kayu bakar di negeri Mekah, dikumpulkan sampai Nabi Ibrahim dikurung dengan kayu-kayu bakar. Diawurkeun minyak tanahna, mencek urang teh Pak, langsung dibakar hidup-hidup. Doa nu dibaca ku Kangjeng Nabiullah Ibrahim, Allahumma anta salam, ya Allah anta salam ti anjeun kasalamatan ya Allah, wa minka salam, tiada keselamatan dari engkau ya Allah, hanya dari engkau. Wa ilaika yahudu salam, tetap keselamatan itu dari engkau ya Allah. Wa hayyina rabbana bisalam, hidupku hanya bertuhan kepadamu dan keselamatan darimu. Wa adhilna jannata darussalam, kalau aku mati jadikan ahli surga darussalam, kata Ibrahim. Tabarakta rabbana wa ta'alaita, dan berkahilah diri hamba ya Allah, umat hamba yang akan datang. Wa ta'alaita, dan taatkanlah umat-umatku. Bayangkan Pak, begitu hebatnya doa. Masuk di doa Bu, baca doa itu masuk. Masuk? Cuma apa masuk sana Pak? Insya Allah Bapak-bapak sesuai anjuran Nabiullah Ibrahim, maka akan diselamatkan di perjalanannya, diselamatkan di rumah tangganya. Mau tidur bacakan doa Babu Salam, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudu salam. Cek pamajikan teh Pak lila teuing atuh ieu kumaha? Keheula atuh sakedeung naon jadi kadinya. Eudeuh bobo jeung nu jadi bojo, insyaallah bacakeun doa Babu Salam. Eudeuh dagang, lain keur payu dagang supaya teu loba nu nipu dina dagang urang Pak. Bacakeun Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudu salam wa hayyina rabbana bisalam wa adhilna jannata darussalam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Baca ku Bapak. Tatkala para jemaah haji wukuf di Arafah, bapak-bapak ikut bertasbih di rumah masing-masing pada jam 8 pagi sampai jam 12 siang tadi siang, insya Allah Bapak juga akan tercatat menjadi tamu Allah di masa yang akan datang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bagaimana Pak tadi tidak melaksanakan tauhid Bapak, eleh kupatuangannya banyak pada yang ngelaksanakan ibadah, perut lapar jadi eleh kudunungan, perut lapar eleh kudagang. Bayangkan Pak, perkuat taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala sesuai sifat-sifat Ibrahim. Di mana sifat Ibrahim yang pertama, jahidun fi sabilillah, jihad di jalan Allah. Sifat Kangjeng Nabiullah Ibrahim alaihissalam, teu senang kana musyrik, teu senang kana syirik, teu senang kana syirik bidik, tara iri dengki kasasama, gagah, tegas orangnya, tetapi tidak pernah syirik kasasama. Tapi di urang Pak, tetangga urang meuli mobil syirik, sapopeting teu bisa sare. Komo eta pamajikanana Pak, cenah tinggal di batur mah geus meuli mobil deui.
ai urang cenah pamiok ngiritit cing atupat cenah jiga batur ulah nyapanya ulah tuturut muning jiga batur saayana we hirup urang mah paling bahaya jelema nu tuturut muning jiga batur dicontohkeun di Mekah teh baheula mah aya ulah Yamani Pak disebut ulah Yamani teh nyatana ulah pamiceungan gegeuleuhna umat muslimin muslimat di Masjidil Haram di mana nu papang di WC Masjidil Haram ngalirna teh ka ulah Yamani Pak gegeuleuh we caina teh Pak tapi cek ahli hikmah cek ahli nu garelo anyar di mana mani di dinya teh bakal tunghar suatu saat datang aki-aki geus umur 85 tahun ya Allah hayang ora deui abah teh gejebur mani dina kulah Yamani bakal batak udang teh jadi kasep perlen teh jika umur 13 tahun Pak alhamdulillah terus datang deui nini geus umur 200 genep tahun ya Allah nini ge hayang jiga aki cenah umur ngora deui beungeut kulit ngora deui gejebur eta nini mani didinya bakal budang dina cai kulah Yamani eta nini ngora deui wae Pak datang jelema anu usahana ancur-ancuran mandi di kulah Yamani balik ka negrina alhamdulillah usahana ge jadi maju dina hiji waktu aya jelema gegeran Pak cenah urang mah yang cager gegeran teu ka kulah Yamani lamun ke ka Mekah diparang eta ka Mekah Pak begitu datang ka kulah Yamani ya Allah cenah teh hayang jiga batur usaha gegeran aya nu nyuntrungkeun bujur-bujur gejebur teh kana kulah Yamani bakal budang teh jadi bujur beungeutna Pak naudzubillah min matak tong tuturut muning ibu kusabab tuturut muning wah batur mah beunghar cenah mani ulah Pak caina cai sesat kata teh Pak niatna oge sesat naudzubillah min dzalik matak ning prinsip Kangjeng Nabiullah Ibrahim yang pertama jahidun fisabilillah jihad membela agama Allah jihad memelihara agama Allah tidak mau Islam dirusak tidak mau agama yang dicintainya dirusak matak ning begitu Raja Namrud Abraha Namrud Pak halo Namrud kumaha Pak begitu Raja Namrud keur nyembah patung tinu paling gede sampai ke patung nu paling leutik cek Raja Namrud hai Tuhanku nanti siang aku akan mengadakan kebaktian dengan umat seluruhnya dengan itu wujudkanlah impianku ulang Raja Namrud datang Nabiullah Ibrahim dihancurkeun kabeh eta patung nu leutik anu menengah anu sangat kecil dihancurkeun kampak Nabi Ibrahim digantungkeun di nu paling gedena nu akhirna datang raja begitu cek raja datang teh ibu naon Tuhan kaula raruksa ternyata ieu pagawean Ibrahim tewak Ibrahim ditewak Ibrahim didakwa langsung disidangkeun him kumaha ieu pangeran kaula diruksa ayeuna nyekel kampak saha cenah itu cenah patung panggeureunna oh eta moal mungkin him kira aku patung bisa ngaruksak patung nah atuh ku anjeun di pangeranan brod nya disebut him Raja Namrud ge itu ge brod bayangkeun Pak berarti tidak mau tauhidnya dirusak maka gelar yang kedua Ibrahim adalah bapaknya tauhid para nabi terkenal tauhidnya memiliki sifat hanif hanif itu istiqomah tara geuleuh kata tangga Pak urang mah saeutik geuleuh karek bisa salat sataun geureuhan kan utara salat
karek tara salat saeutik geurehan kanu salat ye nu salat we diajar jika urang geus bisa tara pan kitu Pak. Ulah geurehan. Sifat Ibrahim yang paling hebat tara geurehan ka sasama. Ieu mah pan di daerah teh ustad jeung ustad diadu soal kunut. Mage istiqomah. Udah kumaha kagolong hanif. Moal bener Pak nu kitu mah. Tapi sifat hanif tara geurehan. Kesimpulanana Nabiullah Ibrahim hebat dina jihadna di jalan Allah. Ari bangsa urang di mana perkumpulan banyak makanan, di mana perkumpulan loba duitna, kakara jadi anggota, di mana geus eueuh duitan tinggalkeun. Eta mah Pak lain jahidun fisabilillah Pak. Tapi justru orang-orang munafik seperti itu Pak. Naudzubillah min dzalik. Nah, urang sadayana sing kagolong jahidun fisabilillah anu mampu jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Lain jihad ini ka negeri Ambon, ka negeri Aceh lain Pak. Tapi jihad yang pertama itu menjaga nafsu dari berbuat syahwat. Anu resep ka pantura, waduh jaga Pak. Di pantura teh jaba mayar, jaba ateuh, ngomongkeun. Anu resep kana judi, jaga Pak nafsuna supaya teu digawe judi. Nah itulah sifat Ibrahim yang paling hebat. Ai urang sadayana pan pentingna salat isukna geus ngomongkeun batur. Geus ngomongkeun batur teh ngajejeleh batur. Udah mabrur kumaha? Deuk jadi manusia yang taqarrub kepada Allah kumaha? Dan sifat yang keempat Ibrahim adalah sesuai ayat Allah, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah senang kepada umatnya yang membersihkan diri dan mencintai umatnya yang selalu bertobat. Bitaubatin nasuha, taubat anu bener-bener taubat. Di mana masa lalu orang pernah nyeri awewe, gerak tobat Pak. Pasal nyeri awewe, ngaku Pak, membawa ibu-ibu. Ibu-ibu asal nyeri bapak-bapak Bu. Halo, Bu. Gerak tobat tidinya teh Pak. Warung urang teu payu, warung batur payu, tatanya kadukun auran taneuh beureum. Emut teh tah. Aya nu pernah kitu prak tobat ka Allah daripada jadi siksa seunana ka di yaumul akhir. Mending ti ayeuna hirup keneh gerak tobat ka Allah. Allah bakal ngampuni dosa urang. Eta Allah memberikan jaminan, Pak. Innallaha yuhibbut tawwabina, prak tobat. Prak tobat ka kami cek Allah itu, Pak. Di mana orang pernah nyeri indung, prak tobat. Indung orang teh ngalahirkeun 8 bulan lilana. Indung teh sakitunya anak ka urang. Dijerobeutkeun keneh ge lain di sholawatan pan kala dinyanyian India. Bakat punya anak teh digendol lagi. Tapi indungna resep film India. Mata kaban we budak lagi karena film India, lalajo India, nyanyi India. Isi satu saat bapak boga anak atau akan melahirkan anak, tinu jadi bojo, prak gerak sholawatan ku bapak bapak. Bojo ageng batuanganana sholawatan ku urang bapak. Allahumma sholli ala Muhammad, puter-puter. Cek bojo nanti bapana ulah kahanap teuing atuh eta cenah. Cicing mana keur maca sholawat ieu mah. Sok kena sholawat nama cenah. Allahumma sholli. Bapana eta nyangket cingir. Cingir ada gede atuh jempol kabeh. Salawatan kurang teh Pak. Ibu nuju ngandung sampai salawatan tara ku kurang kali. Ieu mah aya budak pamajikan keur ngandung.
di lagu Indiaan jumpa seair berapa itu tahu sawan kamahina bawan karesor coba majikan teh salah lain gitu bapana cenah salah nyanyiin dia teh dia dari jumese jese bang mana cemo begitu Pak. Lahir budakna ka handap langsung sasalawatan deui Allahumma sholli ala cek budakna teh enakeun Pak enakeun lagu mah cenah saban kamahine sok mah sawan kamahine bawan karesor dia dari dumese jese ban mana cemo cek budakna teh aca ke jale medidai ya cara Masya Allah eta budak ini budakna jeung bapana garelok kabeh tapi Kangjeng Nabiullah Ibrahim begitu Siti Hajar ngandung teh Masya Allah padahal baginda Rasul belum hadir baginda Rasul belum lahir karena dibanding baginda Rasul Nabiullah Ibrahim dulu baru Ismail baginda Rasul keturunan Ismail ke bawahnya Pak tapi sudah membacakan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengapa sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuh padahal zaman Nabiullah Ibrahim alaihi salam hebat-hebatna baginda Rasul Muhammad sallallahu pada zaman Nabi Ibrahim geus disebut-sebut eta teh Pak bari dimusabkeun kana patuangan Siti Hajar mata kaluar kasolehanana Kangjeng Nabiullah Ismail alaihi sifat Kangjeng Nabi Ibrahim zahidun fisabilillah embung migawe musyrik embung migawe istijrat embung migawe ngabangkang perintah Allah tapi yakin karena perintah Allah sabab cek Nabiullah Ibrahim kaula manggihkeun Allah teh lain bejati indung lain bejati bapa dan bapa kaula kafir tapi Ibrahimna diangkat menjadi kaum Hanif yang bergelar Khalilullah yang dipercaya dan dikasihi oleh Allah. Nabi Ibrahim alaihi salam di jero guha waktu masih bayi berzikir kepada Allah subhanallah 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 ari orok ayeuna Pak nah itu juga Allah wae mudah ayeuna mah kitu Pak bapana deuk salat maghrib mah cenah ye cekelan budak bapak deuk salat maghrib heula begitu salat maghrib Allah ngaganggu budak ayeuna ku indungna jang ujang empeng jang ujang jang ngempeng jang mau udah ngomong bapana ngomong bapak lain bersolat udah rudet cenah budak wewe wae siga indungna sia cenah baheula jadi tadi salat pasea gara-gara budak yang urang heula cenah salat mah cek pamajikan teh bikeun ka bapana teh jadi teh salat maghrib teh Pak ku bapana teh dangding dingdang ukut ngala jukut ngong ngala jagong tut ye goreng cek budakna teh Pak Masya Allah Rabbi ngagoda eta teh budak teh Pak tapi hebatna Kangjeng Nabiullah Ibrahim alaihissalam begitu dipikeun kuramana ka jero guha kalah zikir ka Allah subhanallah walhamdulillah wala
illallah, Allahu akbar. Mengapa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Mangga Ibu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Sadayana. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Bayangkan Pak, seorang nabi yang hanif sudah bisa berzikir sewaktu bayi eta Pak. Orok urang mapan orok kene geus ngomongkeun batur. Di bulan ku indung buuk nama nggak mau botak, cenama kepalanya malu sama temen ngajedah bujang bulu botak mati nya nu matak nu mawi sira botak katingang ngawi gandeng sia bapak sia botak cenah di pasehalun jeung orok ge pajaban kiwari mah. Tapi orokna zaman Kangjeng Nabi Ibrahim atiullah, taat sekali sama Allah. Bayangkan Pak, sampai ngagegelan jempol keluar madu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Kenyot deui ku Kangjeng Nabi Ibrahim teh keluar madu tina nukcap jempol. Ayo orang kurang mapan dikenyot teh korong ramai gitu Pak. Bayangkan Pak, beda. Hebat Kangjeng Nabi Ibrahim, pendirianna tegas, istiqomah, teu galider. Ngadua ka Allah, ya Allah, ya Rabbi, pangeran abdi, paparina sim abdi keturunan. Bayangkeun Pak, dina ngadua ke Kangjeng Nabi Ibrahim atara galider. Deuk diijabah mangga henteu piraku ceuk Nabi Ibrahim. Begitu anjeunna dewasa tos rumah tangga teh Pak, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Ceuk Kangjeng Nabi Ibrahim. Bayangkeun Pak, ti orok nepi ka gede. Bayangkeun ku Bapak kehebatan Ibrahim, tauhidna Ibrahim luar biasa Pak. Matak ning golongan-golongan pada zaman Nabiullah Ibrahim, rangkaianana akan menjadi rangkaian ibadah haji. Waktu di Ka'bah ayat 300 Tuhan eta Pak. Aya nu Tuhana patung, Tuhana dahareun, Tuhana kana roti, Tuhana kana kesemek, Tuhana kana buah-buahan. Buat ngajajar di Ka'bah eta Pak. Peristiwa tawaf eta teh Pak. Begitu datang kaum-kaum kafir langsung ngurili copot Tuhana teh buah-buahan geremek beak. Tak Kangjeng Nabi Ibrahim ge ngiring tawaf tidinya. Utamana doa tawaf, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nguriling Kangjeng Nabi Ibrahim aya patung gejret bebes patungna Pak. Muriling deui Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Patung buah-buahan gejret bebes. Hebatna Kangjeng Nabi Ibrahim, segala kemusyrikan di Mekah ditidakadakan oleh beliau. Maka begitu 7 kuliling sawah kaum kafir, Ibrahim benar-benar geblok. Parindah padidinya teh ke daerah Palestina, ke daerah Yerusalem, persembahan-persembahan teh Pak, paburan tak padidinya Pak. Meskitu Kangjeng Nabi Ibrahim teh tawaf didinya Pak. Golerkeun putrana deket Ka'bah dina talang ieu talangan pancuran emas.
mata terkenal dengan hijir Ismail. Tatkalat Kangjeng Nabi Ismail digolerkeun, Kangjeng Nabi Ibrahim nuju ngalaksanakeun tawaf. Begitu tawaf terlihat ada Ka'bah bolong-bolong pada rusak. Akhirnya Allah memerintahkan Ibrahim untuk merenovasi Ka'bah. Direnovasi Ka'bah, Nabiullah Ibrahim kaki kanannya terpeleset sampai legok nage aya keneh di Mekah ayeuna. Disebut nage makom Ibrahim. Sanes Nabi Ibrahim dikubur tidinya Pak. Tapi tilas dampalna Kangjeng Nabi Ibrahim waktu merenovasi Ka'bah disebutnya teh makom Ibrahim. Matak didoakeun ku bapak-bapak jeung ibu-ibu sing tiasa ngalaksanakeun ibadah ka Baitullah. Hoyong Bu naik ibadah haji? Tak jeung Imam Syafi'i 75% ibu-ibu ahli neraka jahanam. Kenapa? Diberi libur sholatnya Bu, tapi tatkala tidak haid tidak melaksanakan sholat. Tapi bapak-bapak 25% adalah ahli surga jannatin naim. Wah kurang percaya, kurang buktikan mana ahli sawarga anu sabenerna. Siapa ibu-ibu? Siapa? Jeung Imam Syafi'i 75% ibu-ibu ahli neraka jahanam, 25% bapak-bapak ahli surga jannatin naim. Kita buktikan sebenarnya siapa ibu-ibu atau bapak-bapak ahli surga itu. Kita awali dari ibu-ibu. Siap Bu? Halo? Ibu siap? Diikuti Bu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kurang tarik Bu. Era ke bapak-bapak tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar Fasholli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Ulanginya Bu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar Fasholli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Sakitu genaheunana Pak. Ahli neraka jahanam kumaha? Bayangkeun nikmat kadang ibu-ibu eta. Cing urang testing bapak-bapak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Jadi ibu-ibu 75% ahli neraka jahanam itu ternyata bohong. Ternyata bapak adalah ahli surga kekeu Pak. Sabab pemimpinna paparetot nyeulaan gitu. Tah yakin ti dieu urang kudu yakin ku aya peristiwa dina lebaran haji enjing. Insyaallah Pak seueurkeun istighfar ka Allah, baca Quran, langsung membaca talbiyah, langsung membaca doa babusa salam. Kan
kan sebelum khotib naiknya banyak dina salat Idul Adha. Nah, langsung ku Bapak teh baca bawa Quran alit, Pak. Sebelum khotib naik teh astagfirullahalazim. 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 Astagfirullahaladzim. Langsung ngaos Quran alit ku Bapak teh. Langsung bacakeun talbiyah ku ibu-ibu ge, Pak. Langsung baca doa babu salam. Terus diulang-ulang, Pak. Insya Allah, Pak, akan jadi tamu Allah Bapak di masa depan, Pak. Allah akan mencatat bapak-bapak menjadi tamu Allah di masa depan, di mana orang yang akan diberangkatkan ke tanah suci yakin dicatat di Hajar Aswad. Dulunya Hajar Aswad itu Hajar Abyad, Pak, batu putih. Karena dosa-dosa manusia yang sudah dicatat menjadi tamu Allah, maka batu itu menjadi hitam, disebut Hajar Aswad. Di mana Hajar Aswad itu termasuk rukun Ka'bah. Bapak lamun ke tanah suci teh tiasa nyucuk kana Hajar Aswad, Pak, batuna saegeum kieu tiasa. Bapak di bumi mah nyobaan we heula, Pak, kana batu hideung. Batuna cet ku pilok ku bapaknya seseupan kieu. Paling cek pamajikan teh nu gelo cenah gitu. Kumaha Bu? Takok tapakuran kurang, Pak. Zaman baheula negara Indonesia orang pinternya kurang karena hanya salah satu seperti Bung Karno, Bapak Hatta, itu orang-orang pinter, yang lainnya Pak sederajat. Tapi negara kita makmur, negara kita subur, negara kita terhindar dari korupsi, terhindar dari hal-hal yang sifatnya negatif. Kenapa? Karena tiap malam Selasa, tiap malam Jumaah, ajengan memimpin, ada tawasulan, langsung zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, mangga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi digoyangkan kepalanya Pak waktu itu. La ilaha illallah, la nepi ka ngacai eta bapak-bapak. Aya nu sapotong la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tarotong eta Pak. Sare hayang maca la ilaha illallah ge hayang la ilaha illallah, la ilaha illallah, digoyang-goyang kepalanya. Tapi sekarang orang pinter banyak, sarjana hukum, S2, S1, S3, sudah sepuh sekali ngagulung di Indonesia. Zaman semakin kacau. Kenapa, Pak? Karena orang tua dulu la ilaha illallah digoyang di atas, sekarang para artis dipantat, Pak. Ayo kawan-kawan gembira bersama, bayangkan, Pak. Halo, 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 dut, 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 yuk kita berdangdut. Bayangkan Bu Bapak, Pak, dek hancur kumaha dunia, digoyang-goyang model gitu. Bener dunia teh, Pak, kikituan teh dunia ge, Pak. Ulah heran, Pak, di baheula. Kolot baheula malam Salasa, malam Jumaah nepi ka ngacai, bakat kuta korup mahabbah ka Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Zaman ayeuna mah aya kawan-kawan gembira bersama anu boga oroke kuat tuturupun aya dangdut di bawah. Ulu eta artisnya Masya Allah meni dajal dada jeung bujana katempo. Bayangkeun Bu, zaman deuk teu edan model kumaha jiga kitu. Tapi kolot baheula mah ngajaga orang. Saeutik aya nu berbau bobogohan ge kuat jauh, bobogohan teh baheula mah Pak. Lalakina di ditu, awewena belah dieu. Akang aya naon ka dieu? Apan akang boboh ka Nai? Nai putra saha? Nai putra Pak Acin.
Ai akang anak saha? Pak Omar. Bayangkan, kuat jauh bobogohan teh Pak. Tapi budak ayeuna Pak, geus teu make Pak, geus teu make etika. Can silideng kek mah. Masya Allah. Keun bae-bae. Asa rame penting mah. Masya Allah Rabbi. Bayangkeun Pak, budak ayeuna mah ngagilak mobil di gang, tiap gang teh aya keur pakieu-kieu we. Ngagila kapipir saeutik dipipir keur patongeng-tongeng kieu. Masya Allah Rabbi. Diteahan kape celingan keur cari ngogo, oh keur setor. Bahaya Pak, zaman kiwari itu panggeus ngaco dina jalur kahirupanana. Aya nu gila kakao eta mah renungan PSKI atuh Pak. Bayangkeun ku Bapak. Mata sing saha nu memperingati hikmah Idul Adha, insyaallah bakal diberkahkeun kahirupanana. Lamun tukang tani bakal berkah tanina, lamun tukang dagang bakal berkah dagangna, nu can boga jodoh bakal boga jodona, mun aki-aki bakal jodona ge budak ngora, lamun budak ngora aki-aki, lamun pegawai kantor bakal disugihkeun penghasilanana di luar gaji, bapak-bapak nu teu gaduh pakasaban bakal diberkahi ku Allah. Bapak-bapak anu niat untuk menunaikan ibadah haji ku Allah bakal diijabah. Amin ya rabbal. Yakinkeun Pak urang teh. Jadi kuncina tiap jam 8 enjing-enjing baca istighfar Pak. Sampai tanggal 11 mun telepatnya Pak. Kan tanggal 8 di Arafah, tanggal 8 ke Muzdalifah, tanggal 10 nggak ke Jamarot, ngabalang Aqobah, tanggal 11 na langsung ulah usto Aqobah, terus nafar awal sampai nafar sani Pak. Tak kurang sarengan Pak, anu nuju ngelaksanakeun ibadah haji sampai tawaf ibadah nanti 11 poe di dinten enjing Pak, laksanakeun salat duha, salat hajat, langsung ngalaksanakeun istighfar beberapa kali, minimal 17 kali, maksimal 1077 kali. Laksanakeun ngaos Quran, langsung tos eta talbiyah. Tos talbiyah langsung baca doa babu salam, tutup ku Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. 11 poe palakonan. Insyaallah tina barokahna ilmu hikmah tadi kuwa diunjukkeun ka Allah sadayana, bapak-bapak sing tercatat menjadi tamuna Allah Subhanahu. Bade dilaksanakeun Pak. Ibu bade Bu. Ulah kikieuan wae Bu. Tapi laksanakeun zikir ka Allah. Biasakeun datang wengina urang istighfar, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. 7 kali kita membaca istighfar, ingat oleh kita dosa apa yang pernah dilakukan oleh bapak-bapak. Bapak pernah mencuri waktu anak-anak, ingat Pak, mohonkan ampun sama Allah. Ya Allah, daripada kau siksa di yaumul akhir nanti, berilah pengampunan semasa hamba hidup. Baca lagi istighfar 7 kali, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Terus 7 kali, ya Allah, ada seorang wanita yang pernah kusakiti, pernah kulamar, tapi ia ditinggalkan. Ya Allah, betapa sakitnya. Ya ampuni dosa hamba ya Allah, mudahkan jodoh perempuan yang pernah kusakiti. Cek bapak-bapak teh gitu Pak. Istighfar lagi 7 kali, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ingat, ibu-ibu pernah memarahi suami,
Kang mana menang usaha teh ieu nyingan menang 15.000 mainan 15.000 gowat istighfar bisi jadi siksana Allah subhanahu wa ta'ala istighfar kurang pernah hasud kata tetangga istighfar kita pernah berbuat dolim kepada tetangga istighfar kita pernah dolim kepada guru teh nu ngabimbing diomongkeun di tiap gang diomongkeun di tiap cabang gowat istighfar astagfirullahaladzim kecelakeun cai kadeudeuh Bapa cai mata kaikhlasan Bapa ikhlas Gusti abdi bertuhankan Allah teh ikhlas Gusti abdi bertuhankan Rasul Muhammad teh ikhlas ampuni dosa abdi ya Allah bade dilakonan lu bade uih ti dieu ibu-ibu gowat sungkem kacaroge Bapak tadi cek kuat ceramah teh kudu silih hampura urang teh gowat sungkem ka salaki paling cek salakin si eta kunaon jadi gelok itu ngeplek cenah geus ngaji teh jadi kieu banyak da salakina teh preman teh apa premandi gitu. Mum pamajikan sungkem teh Pak gowat ka salaki teh sungkem Pak hampura nyapanya bisi nyai loba dosa hampura atuh urang salaki gowat hampura pamajikan urang nyai maneh teh bedegong maneh teh buraong kana dukit diam nirakus urang nu ngalah duit maneh nu meakeun dihampura ku akang nganu lah deui menta diraku teh sangsara mah eta awewe nya Pak teu dibere duit ku salakina prak gerah hampura Pak istighfaran kurang astagfirullahaladzim diri kita itu pernah sombong di hadapan Allah ngubaran oge mencadur ku aing teh tah masya Allah eta teh Pak dosa paling gede jelema nu ngaku-ngaku kagungan orang lain eta dosa gede Pak komo deui kagungan Allah di aku ku Bapak cager teh kagungan Allah Pak ku Bapak jalmi pernah diubaran nepi ka cagur aing teh atuh tinggal di cagur datang ka imah ngagede bro deui pan pas teu cager anu diubaranana nah hanya Allah teh kumaha ieu teh tah ulah sampai ka kufur kitu Pak prak geura istighfar di Mekah zaman dahulu ada seorang aulia ada seorang wali dia sampai berzikir 13 tahun dekat Ka'bah Pak subhanallah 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 sehingga dia menjadi ulama yang sangat masyhur ulama yang terkenal mustajab doanya makbul doanya pada suatu malam datanglah seseorang meminta obat kepada ulama tersebut mama pun biang teu damang ieu nyungkeun di landongan mama kasihan landong Pak damang datang deui mama abdi teh yang gaduh jodoh mandian alhamdulillah damang nepi ka boga jodoh nepi ka raya budakna ge Pak datang deui jelema anu pengkor anu setruk tanpa daksa di landongan damang pada suatu malam ulama tersebut mohon sama Allah ya Allah ya Rabbi pangeran abdi ngalandongan ieu diijabah ngalandongan itu diijabah tapi abdi can gaduh wadah can gaduh loket Gusti hayang gaduh jodoh cek ulama eta teh Pak sampai ka 23 tahun teu diijabah ku Allah doana Pak ulama tersebut sempat kufur kepada Allah ya Allah orang lain minta obat sama saya obati alhamdulillah sembuh tapi kenapa saya sendiri kok tidak kau kabulkan ya Allah turun petunjuk dari malaikat Jibril sembuh dan tidak sembuh milik Allah tujuan dan tugasmu hanya bersyukur kepada Allah sampai ulama tersebut bertaubat Pak tuh batur mah kesalahan kufur bertaubat lagi 23 tahun bayangkeun Bapak mati tahu ngapeuting we entong 23 tahun 23 tahun renungkan dosa Bapak yang pernah dilakukan oleh Bapak
Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim. Terus Pak renungkan. Insyaallah dirinya bakal kapanggih kamuliaan diri Bapak, bakal kapanggih mujizat tina diri Bapak, bakal kapanggih irhas tina diri Bapak. Kelebihan Bapak itu seorang apa? Akan ketemu, akan Allah tunjukkan Pak. Ya mungkin kalau diperpanjang akan sampai subuh Pak, tapi mudah-mudahan tambahan tausiah dari Al Ustadz tadi semoga bermanfaat untuk langkah kehidupan kita lebih baik dan lebih mulia. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, untuk menyambut hikmah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu alaihi wasallam. Mengecek air di depan. Wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi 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 wasallam. Ya sada ya jamaah
ijabah sing tiasa angkat jarak ka Makkah sareng Madinah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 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 Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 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 Sayasana ya jamaah mujikus musti ijabah sing tiasa angkat jarak ka Makkah sareng Madinah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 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 Sekali lagi saya mohon kepada seluruh panitia jangan pulang dulu, dan seluruh anggota cabang 21 terutama yang laki-laki jangan pulang dulu, tolong dibantu membereskan tempat sampai bersih lagi. Terima kasih atas perhatiannya dan kami mohon dengan sangat tidak pulang. Iya.